Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Aliun radhiyallahu anhu inna awwala ma awwadal halima min hilmihi anna an-nasa kullahum a'wanuhu alal jahili. Atahanjana. Bismillahirrahmanirrahim. Masih bab hilimnya, masih nerangkan fadilatul hilmi, masih nerangkan hilim. Anu mana dibahas di awal bahwa al-hilmu bitahallumi, ngaran hilim teh mimiti nama diajar hilim, atau as-sabru bitasabburi, sabar teh nyabar-nyabar maneh mimiti nama. Diterangkan kamari tentang hadis baginda Nabi ngadawuhkeun al-ilmu bitta'allumi, ilmu teh mimiti nama diajar. Jadi orang kudu faham tentang masalah diajar. Jadi dina sagala rupa perkara teh diajar. Allah jelema anu ujug-ujug bisa, ujug-ujug mahir, kabeh ge diajar. Di mana jelema teu diajar hilim, maka dijamin eta jelema moal hilim. Di mana jelema teu diajar sabar konteks syariatna, maka dijamin eta jelema moal bisa sabar. Jadi mimiti nama maksakeun maneh mimiti nama. Tangke di mana geus biasa, geus matuh, geus bisa kakarak genah. Keur diajar mah kabeh ge moal genah. Ngaranna diajar. Saterasna hancana wa qala Aliun radhiyallahu taala anhu, dan berkata Imam Ali radhiyallahu taala anhu, inna awwala ma awwidha atau awwadal halima, sesungguhnya awalnya perkara awwadha yang menggantikan al-halima kepada orang yang hilim, min hilmihi, dari hilimnya apa? Annan nasa sesungguhnya manusia kullahum kesemuanya a'wanuhu adalah yang membantunya alal jahili untuk mengalahkan orang bodoh. Maksudna kumaha mang? Jadi kieu. Jadi di mana jelema geus kakeunaan sifat hilim, geus nempel sifat hilim, sifat sabar dina hatena, maka manehna nganggap sakabeh hal, sakabeh kajadian jadi contoh jeung jadi pelajaran. Jadi musuh ge dianggap babaturan. Maksudna dianggap babaturan kumaha? Memberikan contoh, memberikan hikmah, memberikan pelajaran. Kitu lamun jelema dina hatena geus aya sifat hilim. Jadi kabeh jadi pelajaran. Jadi yang hareupan nu pika sabeleun jadi pelajaran. Umpamana ya datang jelema ujug-ujug, "Assalamualaikum." Salam. "Oh, cager mah. Kopi." Oh, gitu kan. Aja dahareun. Nah, umpamana panggih jeung jelema nu model kitu tegkan hate teh, ya jelema rada teu baeg ya. Kitu sangeunana pisan. Ah, naon pelajaranna? Di mana urang nganyang ka imah batur ulah model kitu. Kita di antara hikmah, di antara pelajaran. Panggih deui jeung jelema. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Cicing tungkul. Gitu. Cai mah moal. Kopi moal. Sangu goreng moal. Ditanya naon moal, tungkul. Aisyah rek naon ka dieu atuh. Gitu. Pusing anu ditamuanana jadi pusing. Oh, berarti cicing teuing teh salah, isin teuing teh salah. Oh, berarti lamun urang nganyang ka batur ulah isin teuing. Tapi setengah isin we. Gitu pang-pang nama ulah ngisin ke. Tah kabeh musuhna ge jadi naon? Jadi pelajaran. Panggih ya urang jeung musuh hatina jelema nu ngewa ka urang. Waduh, kumaha ya? Berarti urang kudu kumaha yang hareupan jeung musuh? Oh, berarti kudu pura-pura teu nyaho. Nah, api-api teu
teu apal. Terus segala rupa hal jadi pendidikan keur eta jalma. Jadi we naon? Musuh anu terbesar dalam dirinya adalah kebodohannya. Di mana keluar tina dirina berarti musuhna jelema-jelema anu bodoh. Beres. Gitu kan? Beres. Jadi sakabehanana jadi pembantu keur ngalawan kebodohan. Sakabehanana jadi pembantu keur ngelehkeun jelema-jelema bodoh. Kumaha ngelehkeun jelema bodoh teh? Kamari diterangkeun wa a'rid anil jahili. Berpalinglah dari orang-orang yang tidak mengerti. Sia ngabudah nerangkeun oge jelema teu ngartieun moal ngarti. Jelema teu fahameun moal didenge sanajan maneh ngabudah. Kumaha atuh tinggalkeun. Gitu ngarah henteu pusing. Nah, di mana geus kuat datangan deui latihan yang harapan anu bodoh. Teu kuat tinggalkeun deui. Kitu wa'rid anil jahilin, tapi ku urang tong diantep terus beri pengertian supaya nu bodoh ieu jadi ngarti. Kitu nya tah eta ceuk Imam Ali. Jadi masih nerangkeun fadilah hilim. Wa qala Muawiyah rahimahullah taala, dan berkata Sayyidina Muawiyah rahimahullahu taala, la yablughu mablaghar ra'yi, tidak akan sampai mablaghar ra'yi akan derajat berfikir, hatta yaghliba, sehingga menguasai atau mengalahkan apa hilmuhu, sifat hilimnya itu orang, jahlahu, akan kebodohannya, wa sabrahu, dan mengalahkan sabarnya, sifat sabarnya itu orang, syahwatahu, akan syahwatnya, wala yablughu, dan tidak akan sampai dzalika, akan derajat demikian, illa biquwwatil ilmi, terkecuali dengan kekuatan ilmu. Garis bawahi ya, penting anu mawa kitab garis bawahi, nu teu mawa kitab talar mun bisa. Wa qala Muawiyah rahimahullah, berkata Sayyidina Muawiyah radhiyallahu rahimahullahu taala, la yablughu mablaghar ra'yi, tidak akan sampai akan derajat berfikir. La yablughu, tidak akan sampai seseorang mablaghar ra'yi, akan derajat berfikir, hatta yaghliba, sehingga mengalahkan apa hilmuhu, sifat hilimnya, jahlahu, akan kebodohannya, wa sabrahu, dan mengalahkan hatta yaghliba hilmuhu wa sabruhu, dan kesabaran itu orang, syahwatahu, akan syahwatnya. Jadi nah, jadi aya hilim teh kakuatan dina hate anu derajatna leuwih tina sabar. Oge aya sabar. Jadi hilim mah berkaitan jeung ilmu diantarana, jeung pemahaman. Lamun sabar biasanya berkaitan dengan keadaan. Gitu. Jadi lamun kesel yang hareupan jelema rudet pika sebeleun, eta biasana nu dipake bahasana hilim. Tapi lamun yang hareupan dagang teu payu wae, nu nagih rabur gitu Pak, pamajikan pidato wae, biasana eta nu dipake sabar. Padahal eta kene gitu, padahal eta kene. Ngancek sebagian pendapat ulama bahwa hilim derajatna lebih luhur daripada sabar. Jelema mal bisa berfikir jernih, mal bisa mengambil satu faidah atau satu kemanfaatan dalam hal apapun. Jadi tong ngomongkeun mujtahidnya ra'yi di dieu. Jadi lain ngomongkeun mujtahid kelas urang we. Mal bisa mengambil faidah atau berfikir jernih lamun urang, lamun hilim urang teu bisa ngelehkeun kabodohan urang. Nah, maksudna kumaha kieu? Penjelasanna kieu. Di mana ente datang ngaji ka dieu, maka ente ulah era mengakui jadi jelema bodoh. Paham tuh? Pada saat orang ngaji, terus orang mengerti, di saat yang sama orang memahami bahwa sebelumnya orang tidak mengerti.
Dengikeun bahasana. Pada saat orang ngaji, terus orang mengerti, maka pada saat yang sama orang memahami bahwa tadina orang tidak mengerti. Faham kan? Jadi pinter jeung bodoh teh bareng. Di mana jelema pinter, di mana jelema faham, ngerti kana hiji masalah, maka pada saat eta manehna menyadari bahwa tadina dirina henteu ngerti. Tak itu perlu waktu ieu teh disebutna di antarana hilim. Jadi segala rupa teh ulah geutas harupateun, ulah gurung gusuh, ulah hayang ngarti poe eta. Sia teh hirup teh make waktu. Gitu, make waktu hirup teh. Hatina make sabar. Pan kurang minang dijelaskeun teu pedah-pedah maneh sakti, teu pedah-pedah maneh beunghar, teu pedah-pedah maneh riweuh, lalu maneh mah dahar nanti kudu sahuapeun. Jadi sapiring huapkeun kabeh gitu. Da abdi mah rusuh gitu. Pan teu anger we sahuap tapi kaberes sapiring. Gitu maksudnya. Teu ieu pedah wali, teu ieu pedah kiai. Abdi mah salat maghrib dari sarakaat we. Teu bisa. Anger kudu 3 rakaat. Hartina make proses ngaji. Tak ieu teh ngaranna teh hilim. Jelema moal bisa berpikir lamun sifat hilimna teu bisa ngelehkeun kana sifat kabodoana. Jadi kudu faham seperti kieu. Ya aya kata mutiara. Gitu kan? Kata mutiara tapi dina kitab, lain dina buku-buku lain, dina kitab. Jadi pada saat seseorang mencintai, pada saat yang sama dia akan merasa sakit. Maka janganlah kamu berani untuk jatuh cinta pada saat kamu tidak sanggup untuk merasakan pedihnya cinta. Dina kitab hikam diterangkeun. Jadi kieu, orang jatuh cinta ya, lalaki jatuh cinta ka awewe. Indah kan? Aduh, lamun babarangan jeung nu dipika cinta kan? Indah. Saat yang sama manehna merasa sakit. Naon? Pada saat nu dicintainya tidak menyambut cintanya. Pada saat yang dicintainya tidak bersamanya. Ya kan? Pada saat yang dicintainya tidak setia dengannya. Pada saat dia jauh dengan seseorang yang dia cintai. Jadi cirina jelema jatuh cinta mah sakit. Jadi lamun jelema jatuh cinta cirina nyeri. Lamun teh nyeri teh jatuh cinta. Bohong jatuh cinta. Jadi lamun aya lalaki neng ya ngomongkeun jatuh cinta ka maneh terus manehna damai-damai, santai, bohong. Jelema jatuh cinta mah teringat, sakit hatinya nggak bisa ketemu, jauh, kangen, nelpon, jatuh cinta ngaranna. Itu, mana kudu paham. Lamun teu sakit teu cinta, eta konsekuensina. Kan gitu di mana jelema boga dampal leungeun, berarti manehna boga punggung tangan. Di mana manehna mengalami siang, pasti dia mengalami malam. Apabila dia tarik nafas maka pasti dia menghembuskan nafas. Sadar atuh hirup teh kudu datar wae. Jadi sakabe hal pelajaran bro, pelajaran. Sia hirup teh kudu datar wae. Sia mah kudu ngeunah we hirup teh. Mane moal nyaho ngeunah lamun teu ngarasaan pahit. Mane moal bisa ngarasakeun nikmatnya jatuh cinta lamun mane teu ngarasa perih. Ai samal ngeunah apa teu ngeunah? Samal nu ngeunah nu lada nu teu lada? Nu lada, bro. Nu lada. Aing lada ieu jadi seni dina samal. Lamun pamajikan maneh tungkul selalu tersenyum tidak pernah marah, sia tanda tanya boboh teu normal pamajikan aing. Karena tidak punya amarah. Amarah eta teh samal mang, lada. Ngeunah gitu. Kita atuh mikirna ngaranna hilim, berpikir. Jadi kebodohan nu aya dina diri urang dilawan ku ilmu nu aya dina diri urang, ku hilim teh sabar, kan kalem. Gitu, datang ieu masalah kalem. Kalem tong wara ceuri, kalem.
Lawan ajaragan tenang heula. Inaul ieu masalahna. Di mana mimitina? Fikir heula. Kitu naon hikmahna, naon rahasia. Gitu kan? Ayeuna kurang diberi contoh teu naon. Ente rugi 100 juta. Lamun dek ngahasilkeun 1 miliar. Teu naon ente rugi 2 miliar lamun dek ngahasilkeun 20 miliar. Teu masalah kan. Orang dagang tuh ngaluarkeun duit. Ngaluarkeun duit, modal, waktu, pikiran, toko. Kan gitu. Tapi tidak masalah karena mendapatkan lebih boga bati. Terus lamun urang nyeri hati digantian surga masalah tuh. Nyeri hati digantian surga masalah tuh. Apaan surga teh eusina teh nyeri hati mah. Mana yang ka surga hayang nyeri hati mung pan aing lieur. Eusina surga teh nyeri hati, batur lacur urang di masjid, batur mabok urang ngaji. Batur bobogohan urang ngajauhan bobogohan, batur nipu loba duit urang mah teu pernah. Urang mah dihina, batur ditipu, batur kan bae. Surga urang balasanan. Batur mah wayah kieu ka mall jalan-jalan nongkrong urang mah di pangajian. Teu masalah. Kan lamun cek nafsu mah nyeri hate kan. Cek nafsu mah nyeri hati. Tapi pada saat orang bisa ngelehkeun nafsu orang, pada saat yang sama orang mendapatkan kebahagiaan karena dia akan tersenyum. Pada saat melihat orang yang kerja keras, lalu dia melihat masa depan yang cerah bagi orang yang kerja keras. Seri orang, wah si eta daekan luut leet kesang capek, diajar orang pasti tersenyum. Karena orang memahami nanti dia akan menjadi orang bahagia. Tapi orang menangis pada saat ningali jelema sare, gitu kan, gigitaran, ulin, masa muda dibeakeun keur teu ceurik. Urang pasti ceurik. Setan ge geus kolot moal jadina naon. Kan gitu murid. Lamun berpikir. Jadi ilmu na ngelehkeun kabodohan, nah hilimna ngelehkeun kana kabodohan, cicing heula matak aya naon teh ulah jol emosi, ulah jol ceurik. Komo wala jol najong pantok gitu Pak. Jol motor dibalangkeun, kalem heula. Ngaranna berpikir moal bisa cek Sayyidina Muawiyah nepi kana derajat berpikir lamun manehna tidak bisa menguasai karena kabodohan. Tulina kumaha? Ya hatta yaghliba sabruhu syahwatahu, dan sehingga mengalahkan kesabarannya akan syahwatnya. Pamajikan ngamuk ya. Orang di bejaan pamajikan medud. Kahayang urang kumaha? Nyabok Pak. Kahayang urangnya hari sia goblok gitu Pak. Kahayang urang. Gitu kan cek naon tah? Cek syahwat. Kumaha cek ilmu? Sabar. Senyum. Tahan. Ya aya naon di balik pamajikan urang? Jam medud. Tanyakeun heula. Kunaon geulis bet jam medud. Nah lepat akang naon gitu. Lain janji ngambek. Sagala rupa teh sabar, dipikir heula, ditahan heula, ditanyakeun heula. Tah jelema nu geus bisa nguasai syahwatna kitu ku sabarna, maka manehna bakal bisa berpikir. Tapi cek Sayyidina Muawiyah kumaha? Wala yablughu dzalika illa biquwwatil ilmi. Tenepi karena derajat eta kecuali make kekuatan ilmu. Tetap dasarna ilmu dikaji, dipelajari, dianalisis, dirasakan. Kitu carana ilmu teh. Ieu lain dengekeun balik molor, dengekeun balik ulin lain, dengekeun, rasakeun. Balik ya ka imah dagang jual sepi dagang anjir. Sepi kan nyeseueul teh. Sepi hulang naon ya hikmahna di balik sepi. Orang pernah ningali satu wawancara. Jadi aya hiji awewe, ieu bicara hikmah, bukan bicara tentang pedih. Ieu awewe cerai jeung suaminya. Punya anak 1. Anaknya dibawa oleh suaminya. Ieu awewe teu bisa dagang, teu bisa usaha. Istri awewe salihah anu bergantung ka suaminya.
Singkat cerita, karena ada satu dan lain hal, ieu awewe cerai. Cek awewe tak, hari-harinya penuh dengan ibadah. Berang duha, isuk-isuk maca Quran, terus cek main puting tahajud, terus begitu. Hidupnya mengandalkan dari tabungan. Cek mana pada saat saya dulu cerai sama suami, sakit, sedih, saya merasa dekat dengan Tuhan. Merasa didengar setiap doa saya oleh Tuhan. Tapi kemana ngadua Gusti tabungan abdi beak. Abdi teu boga keur dahar. Gitu abdi awewe anu terjaga, anu taat. Gusti bere abdi pekerjaan anu halal. Akhirnya jadi supervisor, jadi pimpinan di sebuah perusahaan. Di mana gawena? Maca buku karena waktunya senggak. Maca buku, belajar, bertanya, sholat, baca Quran. Walhasil jadi supervisor, beunghar, keren, kawin dia boga budak. Saenggeus keren, mainnya cerita. Untung baheula aing jeung salaki cerai. Bahasana gitu. Nah make untung lamun aing teu pernah cerai, aing moal pintar-pintar. Ku sabab cerai nyeri hati, eueuh gawe, salat, maca Quran, Quran pun ditalar. Kabeh buku dibaca, dipelajari, bertanya sama orang yang mengerti. Akhirnya jadi pintar. 30 kemudian manehna berkata, untung aing baheula cerai. Keren kan? Hatina bro, tong jual emosi bro. Pikir lah bro. Janji ngamak wae tuh. Janji ajaragan, ambil hikmah. Ya aya naon ya di dieu, pelajari. Aya hikmah naon di balik ieu, pelajari. Kitu aya jadi jelema. Kan tadi kurang dibejakeun teu naon lagi 100 juta lamun dek digantian sami sama dia. Teu naon di dunia urang enak sakit, pedih, perih, capek, tidak masalah. Kalau diganti oleh surga. Semangat hirup matak diterangkan ke Imam Ghazali dina Ihya dina bab syukur. Seandainya seseorang dicukupkan oleh Tuhan makannya, kebutuhan pokoknya, lalu dia diberi kesehatan oleh Tuhan dan ditutupi dengan penuh keamanan, maka dia sungguh telah diberikan dunia beserta isinya. Jadi Imam Ghazali mah 3 kuncina alam dunia, hiji nyatu, 2 cager, 3 sehat, beres. Jelema sakumaha beunghar nu diudag dahar gitu. Bener? Jelema sakumaha beunghar jeung geuringna daek teu. Nya. Anu loba duit cager tapi teu aman dibebrik jelema rek ditemak sia daek. Ayeuna dahar urang alhamdulillah teu pernah eureun dahar tepi ka ayeuna. Sehat ku Allah dibere sehat, aman alhamdulillah, henteu perang saudara, henteu dordar gelap minangkana mah henteu badai, henteu musibah bejat. Naon deui mang atuh meni riweuh hirup. Meni riweuh. Gitu, naon deui sia teh hayang naon atuh. Kitu kana diri sorangan teh tanyakeun. Sia kabina-bina teh carekan nafsu sorangan. Maksudna kumaha nya? Jadi kieu maksud urang mah lain ulah beunghar, lain ulah keren lain. Tapi ieu beunghar jeung keren ulah jadi tujuan. Kitu maksudna. Jadi santai. Tetap tujuan mah agama, tujuan mah akhirat, tujuan mah Allah. Gitu. Tetap lain ulah usaha lain, tujuan mah tetap Allah. Dahar lain tujuan, usaha lain tujuan, loba duit lain tujuan, keren lain tujuan. Tujuan tetap Allah. Seandainya diberi oleh Allah semua itu tetap masalah. Sebab lain tujuan urang. Kitu maksudna kudu faham. Kan urang minang dina Ihya Imam Ghazali ngajarkeun berpikir, moal bisa berpikir lamun teu hilim oge henteu sabar, moal bisa nepikeun derajat hilim ataupun sabar lamun teu make kekuatan ilmu. Ngaji penting. Pelajari, analisis, rasakan, praktekkan. Praktek, diajar. Disebutna diajar praktek. Disebutna belajar. Tak belajar teh. Wonu instan. Pan urang mineng ngomong, saya teh moal hudang sare jol soleh moal.
Soleh teh berproses. Mana teh untuk ngaji malam rebo, joke wengi tahajud. Henteu. Tukang molor menyemolor. Mesti ngerajin ngaji oke. Tukang molor mah nyamolor, lamun hayang bisa tahajud latihan hudang. Konsep dina diri urang kudu hudang, urang kudu hudang, urang kudu hudang. Urang kudu tahajud, urang kudu tahajud. Pasang alarm. Amanatan pamajikan. Neng gugahkeun jam 3:30 dan neng magelis, neng mabageul. Mun ateu hudang gusur we. Mun ateu hudang si beungetan ku cai, serius ngaranna hayang tahajud. Ai maneh mah da ngomong wungkul. Kapan ya Pak Ustaz saya bisa tahajud? Gitu, molor jam 2:30. Alarm teu dihurungkeun. Gitu, ngobrol sapeupeting. Memeh molor lalajo TV heula saja. Sadade kumaha tahajud atuh. Ngaranna eueuh kesungguhan. Jarina teh omong kosong. Eta mah bati haseum we. Daripada bau sungut, papangijeng ustaz ngomong ke naon bingung. Ya Pak Ustaz doanya lah saya biar bisa tahajud ya, gimana caranya? Saya teh moal bisa-bisa 70 kali pangijeng aing moal. Dan mana mah teu hayang atuh. Jadi ngobrol jeung urang teh tambah bau sungut. Obrolkeun. Gitu. Da loba tuh jelema nu minta doa ka Pak Ustaz biduana abdi sing soleh, biduana. Nya geus balik geus 70 kali pangijeng urang maneh moal soleh. Naon sabab maneh tidak berproses menjadikan diri maneh anu soleh. Jadi maneh mah hayang fuah soleh begitu. Belagu teh. Teu bisaeun Kangjeng Nabi gitu bisaeun. Innal huda hudallah. Tetap berproses. Gitu. Dek soleh teh diajar, latihan. Dek beunghar sarua diajar. Abdi ngobrol aya hiji jalmi anu soleh, akademis di sekolah. Geus boga anak mah, geus rumah tangga geus puluhan tahun. Sakola keneh ngejar S3. Sakola keneh geus aki-aki, geus kolot. Sakola keneh ngejar S3. Urang mah gampang. Oh, hikmahna orang ini tidak berhenti belajar untuk lebih mengerti. Ai urang berhenti belajar teu. Gitu, ulah berhenti belajar terus walaupun orang eueuh akademina, walaupun orang eueuh fakultasna bae diajar. Bae nu ngajarkeunana keadaan syariatna hakikatna Gusti Allah. Belajar dari setiap kejadian. Tuntun ku ilmu anu bener ta ihya teh diajar. Hebat maneh lamun diajar. Sok latihan geura diteungeul beungeut sapoe 25 kali. 10 tahun latihanan. Sakti jika Mike Tyson. Hah? Mana lalajo profile Mike Tyson? Latihan nanti 8 jam sapoe. Keur budak ngorana, urang pernah lalajo YouTube. Larina 3 jam. Sit up-na, push up-na. Kikituan teh 1,5 jam. Kikituan hungkul teh aing lieur. Kikit tukang dinyu mah kikituan dah. Kikituan 1,5 jam cek dina YouTube pe ketempo. Tahunan teh can latihan ditonyok ku batur, latihan gelut tahun. Sparring nama teu sajam macan kadang sia teh 5 menit ge henteu. Tampilna latihanan. Ai urang hirup 60 70 tahun ai latihan tara. Ai sia jadi pemenang kumaha? Nya. Rek jadi pemenang kumaha dina kehidupan. Latihan ge kemana cara latihan tinju ngadoa naik we kanari modal jeta bener wah maknya hak pecakan mana daftar tinju atau latihan naik we kanari tonyok ku batur sekali geus pae sabab naon sabab teu pernah latihan sedih latihan perih ulah nangtang ka sedih ulah ka perih ulah ditangtang. Tapi daku Allah pasti diantara. Nyeri hati. Jadi tersenyum pada saat lihat nyeri hati. Oh iya nyeri hati. Oh kieu tersenyum. Santai. Nah, itu kalem yang harapan hirup ngaranna latihan. Kayak dina bahtera kehidupan di rumah tangga teh
kalem dages latihan. Beres ya tinju Mike Tyson teh eureun latihan henteu latihan deui engke dek gelut deui. Beres latihan deui engke dek gelut. Cari tanah pensiun geus pensiun eureun latihan henteu jaga kesehatan. Tempo YouTube. Gitu Pak. Gitu kuduna latihan terus hirup. Mata pangarasa Abu ya radhiyallahu taala anhu sering nyarioskeun hirup teh diajar. Hirup teh diajar. Hartina latihan. Seterusnya waqala Muawiyah li Amr bin al-Ahtam dan berkata Muawiyah kepada Amr bin Ahtam ayyur rijal asja, lelaki mana yang paling berani muncul urang mahai Amr, lelaki mana nu paling wanian. Gala maka berkata itu Amr bin Ahtam man radda jahlahu bihilmihi, orang yang mengusir atau membantah kebodohannya dengan kehiliman waniannya. Nah, cek Amr bin Ahtam. Nah cenamang disebut wanian sia mah teu ngarti. Jarang jelema anu wani nyekot sikap. Oke, maneh boga babaturan ya. Babaturan maneh deket jeung maneh. Ngajak ulin. Mang malam Rebo ya, orang jalan-jalan, makan-makan, cek babaturan maneh. Sedangkan maneh boga hanca ngaji malam Rebo. Wani teu sia megatkeun babaturan. Kan rata-rata mah ngagaleo. Nyakeun bae lah hayu. Kumaha malam Rebo? Kayak malam Rebo hareup deui. Artinya tidak punya keberanian. Tajul manu wanian teh nu kitu teh. Anu hilimna ngelehkeun kabodoana. Nah, geus eta contoh malam Rebo. Ayeuna di imah ya di imah. Maneh dek sare ya kurang ditanya, dek sare. Pilihanana nonton TV, baca buku. Nonton TV kan? Maneh rek sare ya. Main game apa salat? Main game. Berani teu ngalawan eta? Pertanyaanana. Kan jarang nu lulus atuh. Nya isuk deui lah maca buku. Gitu. Isuk deui we salat. Jeung disadiakeun pan payunan tempat tidur teh di TV. Sareng remote-na ceket bantal teh. Atuh bade bobo teh nya sanes bismillah Allahullah. Lah sanes kitu. Jauh nyetrekeun TV. Bade bobo iPad pas nyetrekeun teh rame pan sila ngadamel deui kopi pan. Asia molorna iraha atuh. Kan gitu nya. Artinya gama orang tidak punya keberanian untuk menentukan sikap. Penting main game apa sholat, dek saret, gitu kan? Nonton TV apa baca buku? Karena putuskan trak pareman baca buku, tutup sare. Lamun 10 tahun seberapa puluh buku nu tamat. Gitu kan? Dek sare main game pareman sholat 2 rakaat. Berdoa. Gitu berani nggak memutuskan? Maka jangan pernah berharap menjadi orang hebat kalau tidak pernah berani mengambil keputusan yang lebih baik. Matak jelema-jelema anu muzabzab apa? Muzabzab teh terombang-ambing. Nggak jelas hidup nanti kumaha rame. Wah nu kitu mah geus semua sukses semua. Nu kitu mengariri weuh hirup. Rame main catur eta. Rame remi gitu. Rame Agustusan. Usum Pilpres nyala geueuh gitu promosi. Usum naon deui? Usum malam Rebo. Jelema teh boga pemadegan gitu. Gitu. Mau sukses ya gitu. Aduh-adugan jeprut gitu. Ini kaman lagi. Kudu boga sikap urang kieu, urang menentukan kieu. Kitu kuduna. Tah, tuluy kumaha?
Qala berkata Sayyidina Muawiyah ayyur rijala askha. Lelaki mana yang paling dermawan? Qala maka berkata itu Amr bin Ahtam, man badzala dunyahu li salahi dinihi. Adalah orang yang memberikan atau mengeluarkan dunianya untuk kemaslahatan agamanya. Berat hese teh. Rata-rata ke kemaslahatan syahwatna rata-rata. Ieu mah ke kemaslahatan agamana ke perjuangan baik agamanya agama dirina walaupun agama orang lain. Jelema hebat tanu kitu nu dermawan teh nu nya. Mikirkeun kelangsungan kamaslahatan agama dirina jeung agama orang lain. Ngaranna dermawan. Wa qala Anasun dan berkata Anas bin Malik sayyidina Anas bin Malik fi qaulihi ta'ala di dalam firman Allah taala fa idzan alladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyun hamim ila qaulihi azim surah Fussilat ayat 34-35 huwa ar-rajulu adalah seorang lelaki yashtumuhu syatama yashtumuhu yang mencaci kepada dia siapa akhuhu saudaranya fayaqulu maka lalu dia menjawab atau berkata in kunta kadziban seandainya engkau berbohong faghfarallahu laka maka semoga Allah memaafkan engkau wa in kunta shadiqan maka seandainya engkau adalah yang benar faghfarallahu li maka semoga Allah mengampuni kepadaku. Keren ya. Mun aya lalaki model gitu dihina ya ku babaturan disalah-salahkeun. Siah goblok, siah teu balik, wah. Kumaha jawabanna? Lamun maneh gitu salah maka maneh sing dihampura ku Gusti Allah. Lamun urang salah, urang sing dihampura ku Gusti selesai. Hebatnya. Jarang jelema-jelema nu bisa menguasai dirinya saat amarah. Latihan moal bisa. Latihan. Tulina kumawa qala ba'duhum dan berkata sebagian ulama syatamtu fulanan min ahli al-Basrah aku telah mencaci fulanan akan seseorang min ahli al-Basrah dari ahli Basrah fahalama alayya maka hilim itu orang itu fulan alayya atas diriku atas gangguan atau cacianku fasta'badani maka memperkerjakan orang itu kepadaku biha di kota Basrah zamanan dalam waktu yang lama katanya wah nyarekan iPad mah iPad dijadikan karyawan iPad butuh gitu datang minta tolong akhirnya digawe insyaallah ya nah, tak ancem nentang hati-hati ulah gampang ngahina batur ulah gampang ngarendahkeun batur ke bisiku Allah dibalikkeun urang posisina dina posisi jelema eta hartina urang dijieun butuh ku Allah ka jelema eta wa qala Muawiyah li Arabah bin Aus dan berkata Sayyidina Muawiyah li Arabah bin Aus kepada Arabah bin Aus bima sadda qaumaka ya Arabah bima dengan apa sadda menutupi engkau memenuhi engkau akan qaumaka akan kebutuhan kaum engkau ya Arabah hai Arabah Gala maka berkata beliau ya Amirul Mukminin wahai Amirul Mukminin kuntu ahlumu an jahilihim aku berada adalah aku bersabar atas yang bodoh dari golongan mereka itu kaum wa ulti sa'ilahum dan aku memberi kepada orang yang meminta daripada itu kaum wa as'a fi hawaijihim dan aku berjalan berusaha di dalam memenuhi kebutuhan mereka faman fa'ala mithli
Maka siapa orang fa'ala yang mengerjakan itu orang misli, fa'ala fi'li akan pekerjaanku, fahuwa maka orang tersebut misli adalah sepertiku. Wa man jawazani dan siapa orang yang melampaui aku, fahuwa maka orang tersebut afdalu adalah lebih utama minni daripada aku. Wa man qassura dan siapa orang yang kurang anni daripada sifatku keadaanku, fa ana maka sesungguhnya aku khairun minhu adalah lebih baik daripada orang tersebut. Jadi ieu Arabah teh dina satu riwayat hiji gubernur diangkat ku Sayyidina Muawiyah. Ditanya, "Hai Arabah, kumaha cara maneh ngurus rakyat maneh?" Jawabanana, "Ahlumu an jahilihim." Sabar di golongan jelema nu dengar ngarti mata pejabat mah ieu disalahkeun wae. Pejabat mah naon sabab rakyatna loba kahayang. Kitu sifatna, watakna. Dek saha wae nu jadi RW pasti dihujat ku rakyatna. Gitu. Da ceuk panon rakyat mah RW teh salah wae. Jadi kuduna RW teh mere duit ka aing kitu nya wae nya RW-na yang ngaji teh. Itu di mana aing gering pencetan longokan beas kiriman teu boga mobil bere mobil RW mana model kitu atuh gitu pan. Nah, jadi salah we di masyarakat. Cek nu bodoh. Sabar we lah yang hareupan nu bodoh. Wa ultisa ilahu bere anu butuh lamun boga. Jadi jelema nu butuh memang tong dipidatoan. Maneh butuh naon ya butuh duit 100.000 umpamana datang weh gitu ka hiji jelema terus ku jelema teh dipidatoan 2,5 jam sing sabar ujang sing soleh kira-kira narima apa ngamuk goblok aing teu butuh nasihat aing butuh duit gitu matak di mana aya nu minta duit tong panjang-panjang mun boga bere mun eueuh entong. Orang kamari aya tamu datang. Eta tamu ngaderekdek 1/2 jam nerangkeun ge. Kieu ngaderekdek nyaritakeun bahwa abdi teh ti anu ka anu. Kontrakan wah panjang. Dina hater nginjem duit ya. Antep we ku aing cenah pidato udur geus beres ta pidatona teh? Beres mah? Beres hampura eueuh mangnya. 1/2 jam dijawab ku urang 2 detik. Hampura eueuh tong nanyakeun alasan panjang. Ngopi we. Dek balik pek betah keneh ngopi pek. Huleng ngadengar nginjem duit. Meureun kaduhung aing pidato panjang mun kitu. Itu matak mang lamun butuh duit tong ka ditu ka dieu da cantang tuh hasil encan. Lamun butuh duit jadi kan sok anu nginjem duit mah kan sok panjang ya. Nyaritakeun beas, nyaritakeun heula nagara pilpres nyarita. Panjang. Nyaritakeun ka mana? Kasar terakhir teh nginjem. Geus, ieu urang butuh duit nginjem rek bare nginjem mah geus kitu. Supaya teu loba ting dakwah ka dituna. Panjang kene. Nah, duit lamun dek nanyakeun ilmu ngaji datang. Tak urang ge kudu nyaho ieu jelema teh dek naon datang ka dieu teh. Dek nginjem duit, dek menta beas, dek nanyakeun ilmu. Gitu atau dek ngobrol gitu panayan gitu orang ngadatangan tamu aya naon mang ka dieu hayang ngobrol we silaturahmi heuh sok ek ngobrol mah tong dilatih nya urang butuh ngobrol 10 menit tinggalkeun urang mah kitu ngopi we aya jelema ka urang datang dek naon mang ka dieu hayang ngopi cenah pangsa ngopi we tah aya ngopi mah aing ini teu urang mah aya naon ka dieu jadi puguh nu tadi teh banyak orang tidak berani menentukan sikap ngaco pas ya we jeung pamajikan gitu dan yang hareupan wae tamu cek pamajikan itu menuju tamu wae aing iraha tah tidak bisa menentukan sikap diajar teh kudu bisa jadi kudu beres kabeh gitu nu tadi teh cek Sayyidina Arabah kumaha di mana datang nu minta bere tong dipidatoan da moal asup moal ai urang masuk salah di mana jelema nu minta tulung ujang sing sabarnya sing soleh sing kiat apan usaha teh sia
jebengan tah. Geus ditah balik eueuh balik. Itu ngopi dahar geus gitu. Lamun jelema minta tulung gitu. Bere lamun boga. Geus mun teu boga geus eueuh atawa moal mere eueuh geus beres. Tuluyna kumaha wa as'a fi hawaijihim jeung kaula usaha gawe dina nutupan pangabutuhna. Ta ieu sifat pamingpin. Lamun aya jelema anu ngarasa dirina boga tilu sifat ieu pek jadi pamimpin. Itu sabar tina gangguan nu bodoh, bere anu nu butuh, tulungan anu butuh, bantuan. Lamun boga sifat ieu pek jadi pamimpin. Lamun teu gablek sifat ieu geus cicing di imah ngaliwat lieur. Jadi pamimpin ge. Itu kalau ngaruksak negara Pak, ngaruksak rakyat, ngaruksak negara gitu Pak. Lamun teu boga sifat, ieu sifat pamimpin gitu. Tak kieu sifat pamimpin. Kumaha cenah Arabah, sajal manumi gawe seperti pagawean kaula, maka eta jalma sadarajat jeung kaula. Lamun ada jalma leuwih saleh batan kaula, berarti eta jalma saluhureun kaula. Lamun aya jalma nu kurang tina pagawean nu tadi, berarti jalma eta sahanapeun kaula. Kitu sifat pamimpin. Lain pejabat wae sarua dina rumah tangga oge sarua. Kita urang boga anak urang kawin sarua, urang teh jadi pamimpin. Sifat eta. Cumponan pangabutuhna bere lamun teu boga, lamun teu ngartieun tong ojol-ojol disalah-salahkeun. Dengikeun tuluy omekeun. Sabar tina kabodohana. Tuluy ku urang dibere pengertian supaya ngarti hatina omean lain haben disalahkeun jeung digogoreng. Anak teh omean bejaan sabab rahimallahu imra'an a'ana waladahu ala birrihi wa ta'atih. Allah mikanyaah, Allah ngarahmatan, Allah cinta ka hiji bapa, ka hiji orang tua anu kumaha anu ngabantu anakna supaya si anak bakti kanu jadi indung bapana. Ajarkeun lain diantep wae, didik anak teh supaya ngarti kitu carana. Ceuk saha? Ceuk Sayyidina Muawiyah jeung Sayyidina Arabah kitunya. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Pengumuman kasadayana jamaah dihaturanan lingih pangawasan sasihan malam Jumat pertama insyaallah ayeuna nya di Mahmud. Bener eueuh halangan eueuh ti Mang Rusdanina ya. Aya pamangan daya. Di Mahmudnya malam Jumaah ayeuna datang di Mahmud ngarah berkahnya dengar berkah datang sararea macetkeun Mahmud teh teh. Jadi nu jarah teh ulah bisa ngaliwat cenah ngararaji heula kabeh gitu. Tangke kakarak jarah supaya jarah urang teh mustajab. Ih maneh mah kudu ngarti di mana hayang dibere pigawe karesepna. Kieu maneh boga inung ieu. Karesep inung maneh naon? Inung maneh teh bungar atau bapa maneh teh beungar. Karesep inung teh naon bapak? Karesep inung jeung bapa teh lamun urang beberes. Matak lamun dek menta ka duit ka emak atawa ka bapak beberes heula. Eueuh kumaheun ge kumaha heula. Naon we kumaha? Beberes rapi. Supaya meunang peunteun ti emak. Yaitu kudu menta kecek emak aduh yang sia mah meuni soleh tah kerjajan gitu. Karesep para wali teh nyata nyiar ngaji heula belegug ngarah di ijabah. Pas datang jarah teh cek ayang teh tah kitu ngaji heula tah bawa balik kitu. Geuningan teu katarima Pak Ustad. Nah beuki soleh balik teh beuki sadar beuki eling. Ngaranna meunang berkah kitu. Maneh mau jol selonong boy jol jarah maneh hayang ijabah hayang aya adab sopan santun tanya pigawe karesepna tak ngaji heula heuh geus ngaji jarah kabeh macetkeun heuh nah ku aing diinstruksikeun gitu
pusing gitu dah. Ngajinya kabeh. Pinuhan tapi ka jembatan, ngampar di jembatan. Darariuk kabeh. Eueuh nu asup ngaji kabeh gitu. Eyang teh atohun teh. Eyang Abdul Manaf teh atohun. Sebab di antara manakib Eyang Abdul Manaf teh saur apa teh anjeunna teh cinta pisan kana ilmu. Resepna teh ngaji. Matak jadi sumber jadi guru anu diguruan ku sararea. Eyang Angga Yuda ngaos, Eyang Ibrahim ngaos. Bahkan satu riwayat mah ti pamijahan ngaos kabeh. Jeung nu datang teh sararea dek ngararaji. Dan dek marenta duit lain dek ngaji gitu. Nah, karesepna teh ngaji, orang ngaji heula, ngarah dipiganya ku Eyang. Itu. Hak mata urang baheula diberi amanat ku pun bapa teh. Amanat langsung di pun bapa. Lamun maneh sarden bisa ngaji, nyebutna sarden ka urang geuletik. Lamun maneh sarden bisa ngaji, lamun maneh soleh, lamun maneh nuturkeun tapak lacak karuhun maneh, cicing wae maneh di mana dijamin ku abi. Maneh meunang kaberkahan di karuhun-karuhun maneh. Kitu cenah dijamin ku abi nyebutna kitu. Karuhun-karuhun maneh moal cicing, moal sare. Nempokeun ngaberkahkeun ngadoakeun gitu. Urang ti kolot teh menang wasiat kitu teh. Tong urang ngaji bae lah. Batur mah nyanung bae lah. Urang mah ngaji we. Aya deui batur mah diajar gelut bae lah. Urang mah ngaji. Aya deui batur mah usahaan bae. Urang mah ngaji. Nu diajar gelut ayeuna ngaji kae. Anu tukang nyanung ayeuna ngaji kaing, pengusaha ngaji menang aing. Da wasiat bapana kitu dijamin cik bapak urang. Di mana maneh wae di mana wae maneh cicing maneh berkah. Sabab maneh migawe perkara nu dipikanya aku bapa jeung ku karuhun maneh. Madak halamun hayang dipika cinta ku Allah pigawe nu dipika resep ku Gusti Allah. Lamun hayang dipika cinta ku Kangjeng Nabi pigawe anu dipika cinta ku Kangjeng Nabi. Kitu carana. Kakara urang dipika cinta seperti persis di mana urang mencintai seseorang. Kan urang dipelajari naon karesepna, naon dahareunana, nu dipika resep baju kumaha, warna naon, ngobrolna kudu bab naon gitu Pak. Heusia basa nguruskeun awewe baheula pan kitu lin. Ngobrol depan nu nyambung. Gitu. Apa yang disukainya, apa yang dicintai. Gitu kan? Mawa pangaresep. Sia mai ka awewe bebeakan. Ai ka Rasul henteu, ai ka pangeran henteu. Jahilim, tidak berpikir. Tidak berpikir. Wallahu a'lam.